Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang adik-adik kareueus teteh sadayana? Alhamdulillah tepanggih sareng teteh dina acara anu sami nyaeta dongeng barudak. Anu nu gabung di channel ieu nepangkeun nami teteh Teh Mira. Di edisi 2 hiji ieu dongeng anu bade dipedar teh biasana Ahmad Idris. Anjeunna nyintu naskah dina bahasa Indonesia anu judul aslina 4 Kelinci dan Seorang Pemburu. Ieu carita teh kantos dimuat di media online bersaksi.id. Ku teteh urang dongengkeun dina bahasa Sunda. Ahmad Idris teh dosen bahasa Indonesia di Sekolah Tinggi Ilmu Bahasa dan Sastra Widya Surabaya. Ieu pangarang teh tos ngedalkeun buku anu judulna Wasiat Nabi Khidir untuk Rakyat Indonesia. Hoyong terang ka perbukuna adik-adik? Tah, ieu ka perbukuna eusina mangrupikeun papatah kajami-jami anu kantos pendak sareng anjeunna. Kanu panasaran hoyong ngagaduhan ieu buku, tiasa diaos dina deskripsi di handap. Dongeng edisi 2 hiji ieu nyarioskeun 4 kelenci anu warna buluna benten. Aya anu warna bodas, koneng, hawuk, oge warna hideung. Lian ti warna anu benten, maranehna oge ngagaduhan sifat anu benten oge. Dina hiji waktos, kelenci ngalangkung ka bumina paninggaran. Kelenci kacida kagiurna lantaran dinten enjing paninggaran bade angkat ka leuweung. Terang teu paninggaran adik-adik? Paninggaran teh nyaeta tukang moro. Saat acan kana dongeng, teteh bade medar heula ngeunaan cara kelenci ngalindungi dirina supados tiasa ngahindar tina serangan musuh. Cobi dangukeun. Hiji, di tempat anu enggal, kelenci bakal ngurilingan tempat. Kelenci ngambean eta tempat sarta masihan tanda. Ku cara ngagosokeun gadona. Waktos ngagosokeun gadona, kelenci ngaluarkeun cairan sapertos kesam pikeun tandana. 2. Kelenci mantau kaayaan sakuriling ku cara nangtung kudua sukuna nu aya di tukang. Sedengkeun panonna ngawaskeun ka sakuriling pikeun ngalindungi dirina bisi aya musuh. 3. Kelenci tiasa ngambe kelenci sanesna anu tos dimangsa ngalangkungan kokotor pamangsana. Ieu dumasar bukti jurnal akta ethologika. 4. Aya oge kelenci laut adik-adik. Kelenci laut cara nyalametkeun diri tina serangan musuhna ku cara ngaluarkeun tinta hideung tina awakna. Ieu tinta teh nyababkeun titinggalian musuh anu bade nyerangna teu jelas. Tah, ieu kasempetan diangge ku kelenci laut pikeun kabur nebihan musuhna. 5. Kelenci sepatu salju atanapi Lepus americanus ngalindungi diri ku cara mimikra. Mimikra teh kamampuan kelenci ngarobah warna kulitna dumasar tempat maranehna cicing. Tah, ieu teh cara kelenci ngalindungi dirina tina serangan musuh. Ayeuna mah urang teraskeun we nya kana dongengna. Kumaha? Tos siap sadayana? Opat Kelenci Sareng Paninggaran, karya Ahmad Idris. Kacaturkeun di hiji leuweung aya 4 kelenci nu sok sasarengan.
bring ka ditu, bring ka dieu. Kitu we kalan-kalan ngariung. Eta kelenci teh kacida lucu tur matak pika gemeseun. Hirup di leuweung anu ngemplo hejo estu matak pika betaheun. Gusti Allah Maha Sampurna nyiptakeun kaendahan bumi sareng eusina nu matak helok. Bulu kelenci teh warna-warni tambi sieup katinggalna. Ah, pokona mah matak lucu. Sapertos imutna orok anu ngawitan neuteub rarai ibuna. Di antara kelenci eta aya 4 kelenci anu panglucuna. Kelenci kahiji buluna bodas bersih disebatna kelenci wijaksana. Kelenci kadua buluna koneng semu coklat disebatna kelenci cerdik. Kelenci katilu buluna hawuk tur gomplok disebatna kelenci pinter. Sedangkeun kelenci nu kaopat buluna hideung lemes. Kelenci hideung ieu teh dipekaresep ku nu sanes, kumargi nedreg mawa karep sorangan. Sipatna tara ngagugu papatah kelenci sanesna, benten sareng kelenci anu dicarioskeun tadi. Teu tebih ti eta leuweung aya hiji pameget anu gaduh pangaresep kana moro. Paninggaran kitu disebatna. Anjeunna cali sareng istrina. Dina hiji dinten waktos kelenci ngalangkung ka bumi paninggaran, maranehna ngadangu obrolan eta paninggaran ka istrina. Pak, sigana raos upami nuang daging kelenci? Saur eta istri nu nuju ka kandungan. Nyaan, ke enjing urang milari kalebet leuweung. Ngadangu cariosan kitu, kelenci enggal lalumpat ka leuweung sarta ngawartosan kanu sanesna. Hei, tadi waktos ngalangkung ka bumi paninggaran, istrina nyarios hoyong daging kelenci. Saurna, enjing eta paninggaran teh baris ka leuweung pikeun moro urang. Hayu, ayeuna urang milari tempat anu aman. Saur salah sahiji kelenci ka rerencanganana. Sadayana kelenci tagiwur tur milari cara pikeun nyalametkeun dirina. Kelenci bodas naros heula laras henteuna eta iber. Manehna nyungkeun ka mandang tinu sanesna tur nanggap kelenci senior pikeun medar pangalamanana waktos diboro. Saatos kenging ilmu anu cekap, enggal eta kelenci teh milari tempat anu aman. Kelenci koneng nyusun rencana kangge nipu tukang morotea. Carana, enjing waktos aya paninggaran, manehna bakal calik caket liang paragi nyumput. Teras bade api-api teterang yen paninggaran teh bade moro manehna. Tah, saatos paninggaran yakin boroanana bakal kacerek, kelenci bakal lumpat ka liang panyumputan. Kelenci hawuk mutuskeun angkat ninggalkeun leuweung sarta milari tempat anu aman. Dumasar kana pangalaman saatos diudag musuh, cara anu ampuh teh nyaeta milari tempat paragi nyumput. Ari kelenci hideung teu percanten kana eta iber, manehna nganggap naon anu dicarioskeun ku rerencanganana ngan saukur heureuy. Eta kelenci yakin dina leresna ge eta iber manehna pasti tiasa lolos tina serangan paninggaran. Enjingna paninggaran tos aya di leuweung. Ngahuleng waktos kelenci tos teu aya di leuweung. Untung ningali kelenci hideung sareng kelenci koneng. Paninggaran nyaketan kelenci koneng. Tapi teu kacerek, da geuning kelenci koneng langsung nyumput kanu liang waktos paninggaran bade moro. Tah, ayeuna
Kantu nyerak kelenci hideung anu sombong teh. Kelenci hideung ukur tiasa lumpat semu bingung. Kedah kamana? Kedah kumaha cara ngahindar ti eta paninggaran? Teu apal carana. Hup! Paninggaran antukna nyerak kelenci hideung. Kelenci hideung ngaraos kaduhung. Teu percanten kana cariosa nu sanes. Kaduhung tara diajar, tara ngadangukeun cariosan kelenci senior. Antukna kieu buktosna dicandak ku paninggaran. Tah kitu dongengna adi-adi sadayana. Mugia naon anu dipedar ku teteh seueur pulunganeunana. Ka sadayana anu hoyong naskahna dibacakeun tiasa kintun ka email di handap. Subjekna dongeng barudak. Sakitu anu kapihatur, hapunten tina samudaya kalepatan. Tonton teras YouTube Miradia Official, teras di like, komen, share, sareng di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.